al-faraid wa 'allamu an-nasa al-hadis. Ta'allamu belajar marane kabeh al-faraid kana ilmu faraid. Wa 'allamu jeung kudu ngajarkeun marane kabeh kana itu faraid an-nasa ka manusia al-hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kalawan nyebat jenengan Allah Ar-Rahmani anu makarina nikmat ageng di dunia, Ar-Rahimi tur anu makarina nikmat alim di akhirat. Awwalu ma nastaghfiruna maqala bi dzikri hamdi rabbina ta'ala. Alhamdulillahi ala ma'an'ama hamdan bihi yajlu 'anil qalbil 'amal. Awwalu ma ari mimitina perkara nastaghfiru anu ngamimitian kami al-maqala kana pirang-pirang ucapan bijikri hamdi rabbina ta'ala. Bijikri hamdi rabbina eta kalawan nutur muji ka pangeran urang sadaya ta'ala hal nama luhur itu Rabbi. Alhamdulillah makari sadaya puji lillahi tetep kagungan Allah alama kana perkara an'ama anu tos maparinan nikmat itu Allah hamdan kalawan puji bihi kusebab itu hamdan ya dulu eta ngilangkeun itu hamdan anil qalbi dina hate al-amma anu lolong. Summa sholatu ba'du wassalamu ala nabiyyin dinuhul islam. Summa sholatu tuluy ari rahmat Allah ba'du dina sabadana itu hamdu wassalam sareng kasalamatan Allah ala nabiyyin muga tetep eta ditepkeun ka Kangjeng Nabi dinu ari agama na itu nabi al-islam eta Islam. Muhammadin tegasna Kangjeng Nabi Muhammad Qatamil Rabbihi anu jadi panuntungan rasulna pangeran itu Nabi. Wa alihi sareng keluargana Kangjeng Nabi wa sahbihi sareng ka sahabat-sahabat Kangjeng Nabi min ba'dihi dina sabadana itu Nabi. Wa nas'alullaha lanal imanah bima tawaqqaina minal imanah an madhabil imam Jailul Qari kana jakka min ahamil ghari. Wa nas'alu sareng nyuhunkeun kami Allah ka Allah lana tegesna urang sadaya al-i'anata kana pertulungan bima dina perkara tawafaina anu tos nyitak-nyitakeun kami minal ibadati dina pirang-pirang pepertelaan an madhabil imam Zaidil Qadi an madhabi dina perjalanan anu jadi imam Zaidin tegesna Imam Zaid al-Qadi an ahli Qadi id karena ayat zaka naon itu Zaidil Qadi min ahli Qadi eta tina
penting-pentingna pangarahan. Ilman karena terang, bi annal ilma karena sanyana ilmu faraid, khairu ma eta pangbagus-bagusna perkara suiya an dilampahan itu mah fihi dina itu ilmu wa ulama sareng pang utama na perkara lagu kana itu mah al abdu ari hamba dunia eta ngaku itu abdi. Wa anna hadzal ilma mahsusun bima qad sabihi inda kulli ulama. Wa anna hadzal ilma sareng sanyana ilmu faraid mahsusun eta ditamtukeun bima kalawan perkara qad sya'a teman-teman masyhur fihi dina itu umat inda kulli ulama dina setiap para ulama bi annahu awwal ilmin yuqadu fil ardi hatta la yakadu yujadu bi annahu kalawan sa'nyana ilmu faraid awwal ilmin eta mimitikna ilmu yuqadu eta dilangkatkeun itu ilmu fil ardi di bumi hatta layakadu sehingga yujadu ditemu itu ilmu. Wa anna jaidan sareng sanyana Imam Jaid usok eta tangtu eta Jaid la mahalahu henteu dimamangkeun deui bima ku perkara hapa antos nika cinta ka itu Jaid khotamur risalah saha anu jadi panuntunan para rasul min kaulihi nyatana dina dawuhan rasul dipadlihi dina kautamaan ke Imam Zaid bin Sabit munabbiha hal nangelingan afrodukum Zaidun afrodukum arifan ahli fardin namarane kabeh Zaidun eta Imam Zaid wanahika jeung nyukupan ka anjeun biha itu ilmu fardin Imam Zaid. Fakana maka aya itu Imam Zaid aula eta leuwih utama bittibain dina anu diantarana atabi anu la siyama terutama wa qadnaha sareng teman-teman nuju ka itu Imam Zaid Asy-Syafi'i sa Imam Syafi'i bahaka maka nyukupan tak kaanjeun fihi dina ieu ilmu faraid al-qaula kana ucapan anil bidadi dina ringkes mubarroan halna anu dilawasakeun an wasmatil al-ghadi dina lulubaran babadean an wasmatil al-ghadi dina lulubaran babadean. Bismillahirrahmanirrahim. Sadaqan dibalas muka kenal nama ayat dina al-qabdus kafir ini dan saya jana diisi ayat naon dina maca anu kurang hati ilmu anu sorotna pokoknya masalah penjelasan maksud yang dibalas dari ini lain arek ngajar karena saat dipangkas sama bis ahli dina ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Ta'allamul faraid wa 'allamuhan nasa. Al-hadis Syauh Kanjeng Rasul ta'allamul faraid wa 'allamuhan nasa. Kudu
kana ilmu faraid. Kudu taek ngarani maraneh kabeh kana ilmu faraid. Naon ari ilmu faraid bakal dijelaskeun di payun. Tah di mana-mana lamun geus bisa ngarti cek sorangan heula ke belajar baku. Sok pagakeun apapun. Ilmu faraid teh bisa disebut ilmu hisab, ilmu hitung-hitungan. Ilmu faraid lain ilmu tauhid. Karena ilmu tauhid jeung ilmu faraid kita baru. Ilmu faraid lain cenah tauhid, faraid lain tauhid. Ai faraid mah belajar hitung-hitungan teu beda matematika. Ngan anu dituju dina faraid ieu teh ngitung-ngitung masalah warisan. Sabab cek dina mabanehna ge ilmu faraid teh nyaeta fiqhun lil warisi wa ilmul hisabi al mausuli lima rifatiha yahusu tulidi hakim. Ilmu faraid teh nyaeta kitu ilmu anu eta ilmu teh pikeun nganyahokeun kana tata cara ngitung atau anu disebut cenah ilmu hitung-hitungan. Anu yang ilmu hitung-hitungan teh dihitung supaya ieu teu kasimai tepat pada sasaran. Sok anu urang ditingali loba jelema harta bandana imah sawah mobil aya di sisi jalan aya di bumi aya anu cenah di lembur bahkan aya anu di seberang. Tapi tata cara ngitung ngabagi warisan ieu aya aturan-aturanna. Ieu diatur dina ilmu faraid henteu pos urang asal cenah tah si eta dibere di ditu tuh sisi jalan rumpok tuh si itu dibere di leuweung. Teu bisa kitu. Sebab dina ilmu faraid ieu sesuai dengan aturan Al-Qur'an kudu adil. Cek memang cenah itu hitungan dibere rumpok hiji itu 2 hektar itu 500 meter. Adil lamun dipikir itu hiji itu 500 meter teu bisa. Jadi lamun cek dina ilmu faraid ulah aya sampai adi jeung kakak indung jeung bapak unek-unek aya mah dibere leuweung itu mah dibere mobil jeung imah. Teu bisa kitu. Jadi aya aturan-aturan kumaha cara ngaturna engke bakal dijelaskeun di hari. Jadi yang pertama tadi ingat kana hadis ta'allamul faraid wa 'allamuhan nasa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kalawan nyebat jenengan Allah Ar-Rahmani anu maparinan nikmat agung di dunia. Anu dimaksud Ar-Rahmani nikmat agung di dunia nyaeta ditafsiran ku para ulama nyaeta nikmat panca indera anu 5. Nah, lebih daripada itu anu disebut nikmat agung di dunia nyaeta nikmat iman jeung Islam. Naon sababna leuwih gede? Sebab pangrugi-rugina jelema lamun hirup di dunia teu iman teu Islam komo nepi ka bawang eta disebut Ar-Rahmani Ar-Rahimi anu maparina nikmat ali di akhirat. Ieu mah khusus pikeun jalma anu enak maotna mawa iman jeung Islam da orang kafir moal kabagia. Ari anu tadi Ar-Rahman umum pikeun anu cenah Islam pikeun anu kafir eta kabeh kabagian nikmat. Jadi ngajinya singkat padat ABCD dari jelas pada nanti itu banyak. Awal manas taktibul nafala jadi
si musoli nastabtiku bakal ngamimitian kami al-maqala kana ieu ucapan teh berarti ngomong ucapan karena awalu mah anu paling pertama nastabtihu nek diucapkeun ku kami al-maqala dina ieu ucapan teh bidzikri hamdi rabbina ta'ala nyaeta arek muji ka Gusti Allah anu maha luhur. Ieu mah kan ngomong arek ari mujina geus ucap. Pertama anu dimimitian teh jadi musafir nyaeta maha luhur. Mana pujina? Walhamdulillahi ala ma an'ama hamdan bihi yadilu anil qalbil aman. Falhamdu ari puji lillahi walhamdulillahi ala ma an'ama falhamdu ari sadaya puji nah puji qadim alal qadim puji qadim alal hadis puji hadis alal hadis puji hadis alal qadim lillahi eta sadayana kagungan Allah Ta'ala alama an'ama anu Allah Ta'ala tetos maparinan ka urang sadaya mang pirang-pirang nikmat ta kusebab ieu jeung mudah-mudahan hamdan ku ieu pujian tadi teh anu cenah geus dijanjikeun di hari nastabtihu eta teh bisa yajlu anil qalbil aman. Moga-moga mudah-mudahan eta puji teh bisa ngaleungitkeun bisa mukakeun kana mata atawa kana hate besar banget yajlu anil qalbil aman anu bisa ngaleungitkeun mukakeun tina sifat kabodohan kana sifat kapinteran. Ieu salah satu doa musolli. Moga-moga ku berkat muji nu tadi eta puji teh anu geus jelas pasti jeung pasti bisa mukakeun kana hate anu asalna poe jadi jahat mata nu asalna teu ngarti ningali jadi ngarti paham eta puji. Summa sholatu ba'du wassalamu ala nabiyyin dinuhul islam utubuh sabadana kaulan muji ka Gusti Allah Ta'ala rahmat sareng salamna muga ditibakeun nyaeta ka Kangjeng Nabi anu eta nabi teh ala nabiyyin dinuhul islam summa sholatu rahmat sareng salam muga ditibakeun ala nabiyyin ka Kangjeng Nabi anu eta nabi teh ala nabiyyin dinuhul anu eta nabi teh agamana agama Islam. Itu aya nabi ada luar Islam terus mah. Kabeh nabi mah Islam nan ieu disebut dinul Islam dengan satu supaya naheun dan supaya kita ini tupan karena jom abdi naheun jadi dilapat dinul Islam sing ditanya. Saha ari Kangjeng Nabi anu agama Islam Muhammadin tegasna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan rahmat sareng salam muga ditibakeun nyaeta eta Kangjeng Nabi Muhammad khatamir rusuli rabbi anu jadi panutunan sakabeh para rasul na Kangjeng Nabi. Wa alihi muga-muga rahmat sareng salam ditibakeun deui nyaeta ka keluargana Kangjeng Nabi nah keluarga Qorib atanapi keluarga Baik. Keluarga Qorib geus jelas Banu Hasyim wa Banu Muthalib. Keluarga Baik nyaeta kullu muslimin walau kana asyian. Mudah-mudahan urang teh siksana dan jalma tukang maksiat ge kaasupkeun kana keluarga Kangjeng Nabi. Washabihi sareng ka para sahabat-sahabatna Kangjeng Nabi. Ari sahabat anu disebut sahabat nyaeta sahabat Kangjeng Nabi man laqiyan Nabiya sallallahu alaihi wasallam mukminan bihi wa mata 'alal Islam. Setiap jalma anu eta jalma teh nyaeta pernah jeung Kangjeng Rasul bari eta jalma teh nyaeta mukmin iman ka Kangjeng Rasul dina nalika mautna nyaeta maut ka aya Islam.
Islam eta kaasupkeun sahabat Kanjeng Nabi. Taeta di antarana hamdan sareng shalawat sareng salam anu diucapkeun nyaeta ku muallif anu jadi muqaddimah ieu kitab. Nomor kedua, wa nas'alullaha lanal i'anah bima tawaffaina minal ibadah. Nomor kedua, sabadana kaula muji ka Pangeran majakeun sholawat sareng salam ka Kanjeng Nabi, ka keluarga Kanjeng Nabi, ka sahabat-sahabat Kanjeng Nabi, sallallahu alaihi. Nas'alullaha lanal i'anah. Musholib ngadoa ka Pangeran nyuhunkeun pitulung al-i'anata kana pertulungan. Namun maksudna sabada maca sholawat jeung salam ka Kanjeng Nabi hajur ditutur kana ieu perintah ngadoa ka Kanjeng Pangeran bima tawaffaina minal ibadah nyaeta nu mantak nyebutkeun nas'alullaha lanal ibadah karena di musholib nyaeta punya beberapa alasan. Anu eta alasan teh ma tawaffaina minal ibadah anu geus aya dicita-citakeun ku eta musholib dina samemeh ngarang ieu kitab. Punya alasan anu ngarang ieu kitab teh ngadoa ka Pangeran menta tulung ka Pangeran. Naon alasanna? Hiji an madhabil Imam Zaidil Farawi. Hayang dibukakeun dibabarikeun ieu di musholib teh dina masalah perjalanan anu jadi imam ilmu faraid Imam Zaid bin Sabit. Naon kitu? Ahli faraid pada zaman Imam Zaid bin Sabit itu loba. Di antara ahli faraid zaman Zaid bin Sabit itu termasuk Sayyidina Ali, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Abbas, orang-orang ahli faraid di zaman sahabat. Anu saja kunaon hayang tina dijelaskeun dina perjalanan Imam Zaid bin Sabit. Pan Sayyidina Ali khalifah nomor kaopat. Nu mantap itu punya alasan. Di musholib hayang dijelaskeun menta tulung ka Pangeran dina perjalanan Imam Zaid bin Sabit. Di musholib ieu teh kana rakabil ahamil gharbi. Karena Imam Zaid bin Sabit dibanding jeung Sayyidina Ali, dibanding jeung Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud itu lebih utama, lebih unggul ilmu faraid dibanding lain. Bila sok bukan dina bin amat sampai patikan air disebut abjad. Abjadul hawadis. Lamun cenah anu ngarti maksud bukan dina Abu Masyar. Lapan jaitun jait ya'da. Huruf jait ngaboga naktu dina abadan itu jait itu 7, ya itu 10, dal itu 4. Tah eta dina ngaran ngumpul bedana jeung Sayyidina Ali jeung Abi Mas'ud ngaranna ngumpul ieu eta jeung ilmu faraid anu bakal dijelaskeun ieu geus ngabogaan makna-makna tertentu ada sangkut pautna. Rek keuna jihad akbar atau jadi lima aya perbedaan. Sayyidina Ali, jeung dina anu bakal dijelaskeun di dieu dina ilmu faraid anu dijelaskeun dina Al-Qur'an ayat 11 12. Jai kerjaan akbar jai itu 7. Ya naktuna 10 dan naktuna 7. Angka 7. Ieu aya sangkut pautna jeung ilmu faraid anu bakal dijelaskeun ku Imam Zaid bin Sabit nyaeta ku Imam Ali ieu akur jeung anu ahli waris di jurusan awewe 7 orang. Ieu keur ngitung ringkas. Mana? Bukan.
Wal warisuna minan nisa isaku lam yuqtaqun sa berguna sarku. Ahli waris di jurusan awewe keur ngitung ringkes eta ayat 7. Selain tina anu duduk eta awewe moal kabagian. Jadi tinggal urang di jurusan ibu nini kaitu ayat 7. Ahli waris eta keur ngitung ringkes. Eta dina betna bakal dihareup dijelaskeun. Nomor kedua, jai naktuna 7 aku jeung ilmu faraid anu bakal dijelaskeun ku para ulama nyaeta dina bab sudus. Sabaraha urang anu menang 1/6 sudus 7. Wasusdu fardu sab'atin minal adad abun wa ummun summa bintu bin wadah 7 orang. Ayat salah satu anu leuwih utama dina tuang akur jeung dina ilmu faraid Imam Jalil Insani teh nyaeta jaina tuna 7 teh nyaeta jalma anu khusus menang bagian warisan khusus jadi jawil guru tunggul. Sebab warisan itu kabagi dua. Hiji aya disebut jawil guru, nomor kedua aya asobah.
sebab akur karena ahli waris di jurusan awewe keur ngitung jalan ringkas. Nomor kedua akur jeung dina bab sudus. Nomor katilu akur jeung ahli waris anu khusus nampak kana bagian jawil udungkun. Kata kerajaan. Ya 10 maksudna. Lamun cek ilmu hitung-hitungan itu yaitu ngabogaan angka 10. Ya angka 10 yang aya hubunganna jeung ilmu faraid anu bakal dijelaskeun ti musannif di dieu nyaeta akur kana bilangan ahli waris di jurusan lalaki nalika hitung ringkas. Mana buktina? Wal warisu namnar rijali asra asma'uhum ma'rufatun mustahara. Nah, itu bakal datang. Wal warisu minar rijali ahli waris di jurusan lalaki. Berarti kumaha? Urang boga bapak, boga aki, lalaki. Gitu nah. Kahana boga anak, boga ijo, lalaki, boga kakak, lalaki, boga mama, lalaki. Eta lalaki jurusan bakal dijelaskeun. Tah eta ahli waris anu di jurusan lalaki kabeh. Eta aya 10 orang. Hiji tuh lalaki, salaki. Lalaki apa? Main awewe berarti dia lalaki, salaki. Kahanda berarti anak. Kahanda deui incu. Kaluhur bapak, kaluhur deui aki. Kalau lunak terus lamun aya kene mah buyut jangka waring uleg-uleg gantung siur di lungkung dan kababadotan kuwi babelah eta kabeh asal di jurusan ahli waris eta kabeh ahli waris beda lagi kapinggir kakak adik disebutna akur adik atau kakak bisa jadi adik kakak anu lalaki saibu sabapa asa jadi sabapa misah ibu. Eta disebut bisa jadi deui sakibu bisa sagagang saliang sagagang bisa liang saliang bisa gagang. Eta disebut akun. Eta jurusan aya 10 kabeh dirang-dirang lalaki. Dan disebut wal warisuna minar rijali asra asma'u ma'rufatun mustahara. Lebih utama Imam Zaid bin Sabit dibandingkan dengan Abdullah bin Mas'ud dina ilmu faraidna. Ya 10. Nomor kedua, ya 10 naftuna. Ieu aya 1 pautna jeung ilmu faraid anu bakal dijelaskeun ku musannif nyaeta akur jeung bilangan ahli waris di jurusan awewe. Akur jeung ahli waris di jurusan awewe ngan ngitung babar. Aya tadi mah 7 ya inakeun ngitung ringkas ieu mah ngitung babar. Lamun keur ngitung 7 tadi wal warisu namnan nisa isabul lam yu'taqun sabur guna syarku bintun wa bintun tubnin wa ummul musqitah wa jawjatun wa jiddatun wa mu'tiqah wa ukhtulit ayyir jihad dikana qad anjalallahu bil qur'an. Ahli waris di jurusan awewe eta ayat 7 dikati ngan ieu akur 10 lamun ngitung babar cek tadi teh hiji jauh-jauh pamajikan di jurusan awewe dan maot salah. Lamun pamajikan maot pamajikan salah maot pamajikan tinggal. Nomor kedua anak awewe. Nomor katilu incu awewe ti anak lalaki disebut bintul ini jeung
waris. Tilalaki 15 di awe 10 25 lamun aya kabeh. Tilalaki 15 di awewe 10 25. Ieu nu 25 ieu aya nu khusus jadi gawil kurut, aya nu khusus jadi asobah, aya nu kadang-kadang jadi gawil kurut, kadang-kadang jadi asobah. Kan kadang-kadang aya anu gawil kurut meunang jadi asobah oge meunang. Bagian tina gawil kurut geus tuku. Manehna menang bagian. Sisa aweun nyopot dicopot ku eta gawil kurut hitunganna jadi asobah double. Yang menang jadi gawil kurut, yang menang jadi asobah. Tuh sangkut pautna dal opat nyata hubunganna jeung masalah gawil kurut jeung asobah dinisbatkeun antara babagian anu jumlah ahli waris 25 lamun teu ngitung aya kabeh. Awewe cenah 10 dihitung babat, lalaki 15 kabeh teu diseskemakeun lamun maot eta aya kabeh umpamana eta dinisbatkeun kana opat bagian. Eta lamun jihad akor jari 7 dal opat ya 10 jihad diterima gak bisa lima jihad diterima oge antara lamun cenah jai jeung iya ditambahkeun aya sangkut pautna jeung ilmu parokin anu bakal dijelaskeun ku musannif di dieu. Yai 7 ditambahkeun kana dal 7 jeung 4 11 aya sangkut pautna jeung ilmu parokin anu bakal dijelaskeun di dieu. Ya jeung dal 10 jeung 4 14 oge aya sangkut pautna jeung ilmu parokin anu bakal dijelaskeun di dieu. Eta keur nyontohan atawa keur ngabedakeun bahwa Imam Zaid bin Sabit itu lebih utama, lebih unggul dibandingkan dengan ahli parokin anu sajen di masana di antara Sayyidina Ali, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud. Bahkan ini umur 15 tahun Zaid bin Sabit itu nyaeta anu geus milu hijrah ka Madinah di Kanjeng Rasul, salah satu jalma anu cenah hafal Quran di budak. Leuwih jelasna mamang tinggal baca sorangan aya dina kitabna lamun geusina dia takwa tadi itu dia diterima lamun ditambah-tambah itu lamun dikali-kali itu sok buka aya dina kitabna bisa dimutolaah di kolom sorangan mamang geus biasa ge mutolaah. Eta nomor kahiji alasan Musonif menyebutkan wanas Allah lanal ana bima tawafaina minal ibadah an madhabi Imam Zaid al-Qaradi ketika najak kami akan melengkapi karena Imam Zaid bin Sabit itu lebih utama dibandingkan imam-imam lain. Ilman bi annal ilma khairu ma syu'i fihi wa aulana lahu abduluhi. Nomor kedua, alasan Musonif menyebutkan wa nas'alullah lana al-i'ana bima tawafaina minal ibadah. Ilman numanta kaula nyebutkeun wa nas'alullah lana al-i'ana. Ilman saud Musonif ya karena kaula nyaho. Ya karena kaulana ilman nyaho bi anna ilma khairu masyri karena ilmu paradna Imam Zaid bin Sabit itu khairu masyri eta pangbagus-bagusna ilmu anu cenah urang kudu dipake. Khairu masyri ilmu anu pangbagus-bagusna dibandingkeun jeung ulama lain anu disebutkeun tadi. Khairu masyri itu lebih bagus anu urang kudu dipake jeung dijalankeunna dibandingkeun ilmu paradis anu sanes anu disebut tadi. Wa kana lahu abdul
Imam Zaid bin Sabit dina kaunggulan ilmu faraidna anu kudu kurang dipaku dinyatakan lebih unggul daripada ilmu faraidna imam anu sejen anu diharita. Dua alasan. Hiji karena emang muslim udah tahu tadi ya Imam Zaid bin Sabit itu lebih unggul daripada imam-imam anu lain dina pada jurusan ilmu faraidna. Wa anna hadza bima maksudun bima qad safi indal ulama nomor kadilu elatna atawa nu mantap di musannif menyebutkan wa nas'alullah lana al-i'anah bima tawaffaina minal ibanah dan eta wa anna hadzal ilma mahsusun bima qad sa'afihi inda kulil ulama. Jeung kaula nyanu jadi musannif bahwasanya nyana ilmu para Imam Zaid bin Sabit itu udah jelas. Tantu geus jelas dina kabagusanana, dina kamasyhuranana. Bahkan lainkan satu ukuran pula cek musannif. Qad sa'afi indal ulama sakape para ulama. Para ulama fikih karena ilmu faraid misal dikasupkeun dina setiap fikih itu ada. Ya rata-rata para ulama menyebutkan bahwa pangbagus-bagusna ilmu faraid itu Imam Zaid bin Sabit. Kata ulama, jadi musannif lain musannif. Ulama saja menyebutkan bahwa ada panghebat-hebatna ilmu faraid di antara para ulama lain itu Imam Zaid bin Sabit. Makanya jelas, numanta kaula alasan ngajalankeun kana perjalanan Imam Zaid eta geus jelas. Teu diragukeun deui. Eta elak nomor katilu. Nomor keempat bi annahu awal ilmin yuqadu fil ardi hatta la yakadu yujad. Nomor keempat numanta kaula nyebutkeun nas'alullah lana al-i'anah bima tawaffaina minal ibanah sawti musannif bi annahu awal ilmin yuqadu bahwasanya nyana ilmu faraid itu ilmu anu pangheula-heulana ieu akan dihilangkan di muka bumi ieu. Hatta layakan yujadu lamun cenah dileungitkeun hatta layakan sehingga ditedekeun yujadu di teanana berarti tedeukeun di kana eseknya. Ku sebab kitu makana kesimpulan dibukukeun di dieu ilmu Imam Zaid bin Sabit dina faraidna cek saha cenah ge ilmu faraid anu bakal dijelaskeun anu bakal dihilangkeun di bumi atuh pan geus dijelaskeun dina hadisna aya anu panggeulana ilmu anu dileungitkeun di muka bumi eta nyaeta ilmu faraid. Lamun cenah aya keneh nu ngaji jadi leungit itu lain berarti leungit cenah secara hakikat anu bakal hilang keneh ilmuna bakal hilang tapi ngan sedikit-sedikit anu disebut hilang teh nyaeta lain ilmu langsung tapi nu makena nu ngaji aya make henteu ade alalaku anak tapi ade balalager bere we kami sawah siring dua kota imah dipasingkeun hiji-hiji teu bisa kitu meunang hukumna teu bisa haram doraka. Jadi kudu dijalankeun heula sakabeh ilmu faraid geus dijalankeun eta mangkat dari kumaha ge. Makana trikna lamun deui itu ya jalankeun ilmu faraid geus dijalankeun penta deui geus dipenta arah hibahkeun. Lamun secara langsung dibagi cenah kitu anak ieu bere ieu nu ieu bere kitu teu dijalankeun faraid teu bisa. Tetap hukumna eta haram doraka-doraka. Tah, ilmu anu panggeulana bakal dihilangkeun di muka bumi. Nomor kadua lamun teu ilmuna hilang nu ngajina eueuh, nu ngajina aya teu dipake ilmuna. Teu dijalankeun ilmu faraidna eta oge kaasupkeun hilang.
itu alasan musannif menyebutkan wa nas'alullaha lanal i'anah bima tawafaina minal ibadah wa anna jadan khusala mahala bima habahu wa ta'ala risalah. Di antara salah satu ayat di musannif menyebutkan nas'alullaha lanal i'anah wa anna jadan khusala mahala numanta kaula nyebutkan nas'alullaha lanal i'anah wa anna zaidan sa'nyana Imam Zaid bin Sabit usola mahala itu udah jelas dan tidak diragukan lagi dina kehebatan ilmu paroidna. Cek sana ngomong itu lain ulama anu nyebutkeun Imam Zaid bin Sabit tidak diragukan lagi kehebatan dina paroidna. Bima haka kota risalah anu nyebutkeun itu ternyata jalma anu mika cinta ka eta Imam Zaid bin Sabit nyatana anu jadi panuntunan sakabeh rasul sanjana anu jeung Nabi menyebut itu langsung lagi. Bima haka ternyata jalma anu cinta ka eta Imam Zaid bin Sabit tegasna khatamul risalah nyaeta anu jadi panuntunan para rasul jelasna karena kumaha jeung Nabi nyariosna bahwa Imam Zaid bin Sabit anu lebih unggul dibandingkan para sahabat anu lain. Aqradukum Zaidun. Cekan jeung Rasul pangparoidna maraneh kabeh Zaidun eta Imam Zaid bin Sabit. Iya, lain omongan ulama, lain omongan si musannif, tapi dawuhan Kanjeng Rasul aqradukum Zaidun pangparoid namaraneh kabeh ieu para sahabat. Sahabat itu Zaidun ieu Imam Zaid bin Sabit. Dibandingkeun berarti Sayyidina Ali lain hebat, ngan leuwih utama leuwih hebat Imam Zaid. Tah ieu ngomong itu teh buana hingga ngelingan ka urang. Lain pula belajar karena perjalanan Imam Jina Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud, dan Jina belajar Imam Zaid bin Sabit, dan Jina perjalanan Ali As-Sabuni. Mangga pengetahuan ngan dibanding lebih sempurna dibanding Jina imam lain dina masalah karena dadawan Rasul itu aqrabukum pangparoid bari pang bagus-bagusna dina perjalanan ngajalankeun paroid itu rumut perjalanan Imam Zaid bin Sabit. Eta teh dawuhan Kangjeng Rasul lain dawuhan para ulama deui. Fakana aula bi tibai tabi'ina siyama wa qadna Syafi'i. Ku sebab itu fakana aula bi tibai tabi'i. Numanta kaula nyebutkeun wa nas'alullaha ta'ala bima tawafaina minal ibadah. Da ilmu paroidna Imam Zaid bin Sabit nyaeta salah satu ulama anu eta ulama anu layak urang hidup dipake di anutan. Gunaan sababna pan urang ngabogaan madhab Imam Syafi'i. Urang nganutna kana Imam Syafi'i. Tuh, lasyama wafat nahu Syafi'i bahkan lainan saukur urang. Imam Syafi'i saja itu make paroidna perjalanan Imam Zaid bin Sabit. Karena menurut Imam Syafi'i, Imam Zaid bin Sabit itu lebih unggul, lebih utama dina pangkat batina jeung ahli paroid ansejen. Iya menurut pendapat Imam Syafi'i. Numantak Imam Syafi'i itulah siapa komo orang. Nah sebenarnya Imam Syafi'i saja mengikuti karena perjalanan Imam bin Sabit. Karena cek Imam Syafi'i, Imam Zaid bin Sabit itu lebih tinggi pangkat batina dibanding ulama-ulama ahli paroid semasanya. Karena dari mazhab al-Empah paling waro'i itu nyata Imam Syafi'i. Tuh Imam Syafi'i saja anu mengikuti karena perjalanan
Imam Zaid bin Sabit. Tah eta di antaranya alasan-alasan kimusoni numantak menyebutkeun wa nas'alullah lana al-i'ana bima tawaqaina minal ibadah. Eta mah promosi mah. Jadi itu dalam ngobrolnya supaya laku. Ya, artinya promosi supaya rajin. Dan APG sebenarnya dibanding dalam lainnya sama apa itu kan punya kelebihan, punya keunggulan. Dari tukang kata mah berpikir ngomong supaya laku. Ngaji kayak gitu. Jadi dalam dina mengkodimahkan kudu hebat. Ngajelaskeun supaya batu daraikeun ngaji, tapi dia di samping ngajak, dia benar. Dia mah ngajak ke emang alasan di muslim lain dan saur ngajak, tapi emang bukti keluar dina hati itu alasan nu mantap nyebutkeun wa nas'alullah alana al-i'anah bima tawaqaina minal ibana. Pahaga bihil kaulan dijadi mubarrohan an wasmatil al-qurbi mabusat itu hayu para santri di muslim surah ngaji karena kita ngajak ngaji karena kita berobiah dan kita berobiah ternyata al-qaula adil tidak ternyata kita ternyata bahasana ijad teh urang singkat padat teu loba hadir itu ngenahan karena maksud anu dituju. Pan bahasana gitu qalil farq khairun min kasiril gharab. Pendek keras eta leuwih ngeunah tibatan panjang leus. Sok isuk-isuk buras hiji kerupuk hiji dibandingkeun ngadang kerupuk tilu. Seluruhan mana tapi kadohon. Nah, mendingan kene anu buras hiji kerupuk hiji tibatan ngadang kerupuk sakale belum tentu sebenarnya tapi kadohon. Jadi ngomong mah cukup singkat padat asal arti tibatan ngomong panjang kajian itu tujuanna eta. Tujuanna mangan hiji ngan loba ngomong kajian itu ngabeak-beak waktu ngajak-capek ngomong. Tah ieu jadi modal itu hayu urang ngaji dina ilmu faraid anu cenah ditulis dina kitab Rohiyah ieu karena kitab Rohiyah ieu mah jeung muslim lapanna lapan kita singkat padat dekade itu kerekahan bari dina ieu ilmu faraid anu dikarang di musannif teh mubarrohan anu wasmaul awal jauh tina kata-kata anu kata-kata ya anu wasmaul awal tina kata rucingan anu bakal nyasarkeun ngabingungkeun ka maneh. Jadi kata-kata anu tina jeung basa ulama kata-kata ironi gimana langsung singkat padat lamun cenah BB beda lamun cenah kosta tarucingan mah dijauhkeun tina sifat anu celak-celak disoreat cenah anu mantap cenah lieu jauh mana teh diasupkeun heuras dikaluarkeun leus eta kata-kata anu kudu dipikiran tadi mah itu jadi cek muslim dina kita berhujjah mah moal loba omong moal loba carita cukup lamun disebutkeun ibnun moal ngomong kanjeun itu heula dan iman bahasana singkat padat cukup lamun ibnun lamun bintun ibnun teh anak laki bintun teh anak awewe sok ditinggal periksa dina bet-bet na kabeh bahasa anu kudu kadeka itu langsung karena makna anu dituju anu bakal dijelaskeun. Tah ieu kelebihan dina kitab Rohiyah jeung kita mulai loba kitab faraid teh loba perjalanan loba da mamang geus secara mah ieu ngaji faraid kumaha cara ngajalankeun faraid kumaha ngan tadi teh Jakarta anu dituju
teh jalan cenah di jasina atuh mangga dek di kadatan mangga jalan Bogor mangga mana numpang ngenang dek naik ojek mangga naik mobil mangga naik pesawat mangga. Jadi yang kurang kudu bisa milih-milih jeung naon cina urang kudu capek-capek ari maksudna kajadinya keneh tah ieu tinggal trik jeung cara ngajalankeunana siksana jangan mamang geus ngarti geus bisa ieu pan otak jelema beda-beda otak jelema kabeh beda-beda tah cara ngomong jeung ngajalankeunana eta kabeh ya beda-beda dan ieu ge boga guru bari teu pinter ge mah teu bisa oge boga guru parotik opat pertama diajar kalau teh ngaji ilmu parotik teu ngarti dari kata 2 kali. Nomor kedua ngaji katilu ngaji kaopat ngaji kabeh kudu beda jelas tujuan sarua ngan cara ngomong dengan beda tadi memang pasti itu aing ngaji magis pernah ngajalankeun anu bisa ngan cara ngajalankeun mungkin aya nu sarua aya nu beda eta muqaddimah sedap deui sabna ngajina saminggu sakali jadi kudu ada bebenangan. Bismillahirrahmanirrahim. Bab asbabil miras logatna Sunda wae aya ngajina Jawa bahasa Sunda sabab ieu pada waktu itu ngajina jadi ayeuna teh tentang ieu pada ngaji Jawa pakeun Sunda ieu dengan di Jawa bahasa Jawa itu sarua ngalogat tadi teh tangan Sunda aya ngalogat atau bisa Jawa di bahasana kalau lamun bahasa Jawa dia ada ahli tapi lamun ngomong teh bisa mamang biasa bahasa Jawa orang biasa bahasa Sunda dan itu sadar kamu kan Jawa dia kayak cuma di Jawa kan jadi bisa yang ngalogat mah betul jadi eta mah pikiran ya gitu. Lamun cenah teu paham bisa kada bae meureunnya dan kada kobar masyaallah meureun pakeun naik pada sarua atuh mukdar yang jelas. Baru asbabil mirasi ada sebab pada perjalanan pirang-pirang sabab menangawari. Asbab mirasil waras salasa kulun yubi duraf kakul warasa. Wahya nikahun wa waladun wa nasab ma ba'dahun nalil mawarisi sabab. Asbabul mirasi ari pirang-pirang sabab menangawaris al-waqaba mirasul waro ari pirang-pirang sebab nangawarisna makhluk salah satu eta tilu kulun ari saban-saban sahijina yufidu eta maedahkeun itu kulun Rabbahu kanu boga na itu kulun al-warasata kana warisan waya itu salas nikahun kata kahiji nikah wa waladun sareng peperdekaan wa nasabun sareng turunan ma henteu aya ba'dahunna dina sabaqana itu salas il mawarisi kana warisan sababun ari sabab. Bab ashabil miras dina ieu bab ajaran musannif bade ngajelaskeun kana sabab-sabab ngawaris. Kana sabab-sabab meunang warisan. Ashabul mirasil waqo ari sebab-sebab ngawarisna makhluk di makhluk sebutna. Makhluk eta dieu jalmi manusia. Penjelasanna aya di tengah mangga dibaca. Dan ada dimaksud warog ini nyaeta bangsa Adam.
jadi jelas dirinya malaikat jin masih terbaca diantaranya manusia dengan jin disebut warok. Tadi manusia dengan jin bisa menang bagian warisan sabab musabab manehna menang warisan ieu aya di jalan. Kulun yufidu rabbul warasa anu tilu tina anu tilu tadi ya nu bakal dijelaskeun ieu bisa dipake tata kenang bisa dipake dalil pikeun ngahasilkeun kana eta tirkah anu disebut waris. Jadi kulun dari salah satu anu tiga yufidu rabbul warasa itu bisa dipake dalil dan kurang pikeun ngahasilkeun kana eta tirkah kana peninggalan eta simai. Mana nu tilu teh? Wahya nikahu nomor kahiji dalil anu pikeun ngahasilkeun kana bagian warisan teh nyaeta kusebab ikatan pernikahan. Model kumaha? Jae orang Bogor, Hindun orang Sade. Asal muasal jae lain dulu itu atau lain sasaran disebut bangsa Nabi orang Bogor dan orang Sade. Kusebab ada ikatan pernikahan jae jeung Hindun tuh. Jae jeung Hindun nikah. Tah geus nikah aya nu maot salah satuna. Maot ketubuh si jae prek di dieu. Mangkana si jae eta keur maot usaha di Hindun ngabogaan imah ngabogaan sawah mobil di dieu. Tah harta meureun di dieu bisa deh loba keluarga si Hindun dikuasai ku keluarga si Hindun. Si jae bisa ngomong ieu mah eta harta teu bisa dicopot kabeh ke keluarga si Hindun sebab ieu salah ke si Hindun sebab ikatan pernikahan antara Hindun dengan eta bisa ngajadikeun sebab karena menang warisan. Da keur encan kawin mah teu buku-buku si Hindun beunghar jeung dieu. Can kawin jeung Zed moal buku menang bagian tirkah si Hindun lamun si Hindun tapi ku sebab dina si Jaid kawin blek tara kawin mau si Hindun boga harta si Jaid bagian warisan. Tuku sebab aya ikatan pernikahan lamun aya ikatan pernikahan atuh moal menang bagian dina tirkah atau peninggalan atau sabalikna. Salaki nu maot pangajikan anu meunang bagian tina tirkah salaki naon sababna sebab geus aya ikatan pernikahan. Hiji eta sebab ku sebab meunang warisan. Nomor kadua wawalahu ku sebab wala teh disebut peperdekahan. Ku sebab pernah ngamerdekakeun hamba sahaya atau aman. Holid hamba sahaya boga si jae berarti holid teh abid si jae. Jae boga amat Hindun tuh berarti eta Hindun amat si jae. Diperdekakeun eta si amat teh diperdekakeun eta si abid teh si jae tuh si Hindun si holid diperdekakeun. Sok aya nama holid Hindun maneh merdeka lain jadi abid gaulan jeung jae. Menang sakawin usaha beunghar geus beunghar pae. Tak eta firqah si Hindun kabeh eta jatuh aja he. Lamun cenah eta Hindun teu boga ahli waris. Nah lamun boga ahli waris tetep saja eta jae anu jalma pernah ngamerdekakeun Hindun itu kasupkeun asupah ahli waris di eta jalma anu pernah diperdekakeun nama abid ataupun aman. Dua kusebab menang bagian warisan teh hiji kusebab aya ikatan pernikahan. Nomor kadua kusebab pernah ngamerdekakeun. Nomor katilu wanasaun turunan. Ieu ikatan turunan satu darah ieu jadi penyebab kana menang bagian warisan. Mana model satu darah itu? Bapak mau ngabogaan anak. Eta anak menang
sebab emang turunannya. Aki menang bagian warisan ti anu jadi bapak tadi sebab emang akinya. Sabab apa itu? Aki, buyut, bau, janda, warek. Menang bagian warisan itu sebab eta injuk nak mau tuh. Kan angsa dulu tadi dia kudu diperhatikan. Lalu bisa lagi yang lalu. Ya begitu juga ini. Lalu jenayah bintun menang bagian warisan yang eta ti nu jadi ibukna. Eta sebab antara bintun jeung umun itu ada ikatan keturunan. Nah, turunan macam cina kaluhur, ibu, bapak, aki, buyut, bapak. Kahanda bisa jadi anak incu. Kapinggir bisa jadi tuh hasil kapinggir mama, uang, teteh, adik ataupun alat. Asal saudara, asal sedulur. Eta KBG kaasupkeun penyebab karena menang bagian warisan. Tah tilu lamun cenah hayang menang bagian warisan kudu syaratna pernah ada ikatan pernikahan. Nomor kedua kusebab cenah pernah memerdekakeun. Nomor kedua kusebab cenah ada ikatan turunan, ikatan darah gitu. Aya kene mabak bahun nasi mawar sabab teu aya tina salian anu ieu lamun teu kitu beuring. Moal aya deui penyebab kana menang warisan selain dina anu dulu ieu lamun teu aya ikatan pernikahan, teu aya tina pernikahan, teu aya nazar ieu moal aya. Namun sababna teu aya? Sebab baitul mal can kain hidom. Namun can kain hidom can adil. Dalam cina baitul mal geus adil geus kain hidom, ieu penyebab warisan lain itu tapi opat. Di antaranya mamang bisa menang bagian warisan sebab cina tina harta anu dikumpulkeun di baitul mal negara. Paling loba jelema anu maot boga ahli waris asup ka baitul mal. Da ayeuna mah cina can kain hidom eueuh nepi. Jeung teu mungkin teh dibikeun ka mamang ku baitul mal. Eta tina harta jalma anu teu ngabogaan ahli waris dicopot ku negara. Makana sebab itu di dieu diterapkeun ku muslim penyebab menang warisan teh tilu dan sebab cenah baitul mal dan kaiyeuh tapi bakal jeung bakal ieu penyebab warisan teh bakal opat. Di hari bakal dijelaskeun teh di mana-mana lamun cenah geus turunna imam mahdi. Bahkan aya mungkin lain eta penyebab menang warisan teh apabila lamun cenah Nabi Isa ini ajaran agama Islam adil baitul mal arah kabayan anu disebutkeun lain hubungan jeung nikah, lain hubungan wara, lain nasab eta bakal kabayan warisan ningalina tina baitul mal. Ta eta penyebab menang warisan ayat itu. Biasa ngaji jam berapa? Ya. Biasa ngaji jam berapa? Ya. Sampai babu mawadil irsi. Babu mawani berkresi ada cakap pada berberakhir kira-kira anu nyegah karena menang bagian warisan. Wayam namus sakso minal mirasi wahidatun min ilalis salasi rikun wakotun waktila putini pakhak palai sasak ukal yakin. Wayam namus sarang kacegah asakso kahidi jalma minal mirasi tina warisan. Wahidatun naun anu sahiji min ilalis salasi tina pirang-pirang elat anu rikun kaya dihamba saya wakotun sarang mainan waktilat udini sarang beda agama. Fakham
maka berupa anjeun balai sasaku maka lain asaku nan karaguan kalian ini eta seperti yakin. Nomor kedua, sabab terangkan penyebab menang bagian warisan eta makhluk. Ieu aya disebut nyaeta sabalikna anu disebut nyaeta jalma anu teu meunang kana bagian warisan kusebab aya penyebab dina dirina sorangan. Jadi perkara-perkara anu nikah kana meunang bagian warisan cek tadi kusebab pertikahan, kusebab peperdekaan, kusebab nasab. Tah siksana jangan kurang geus ngabogan elat anu lamun katempelan ku salah satu elat anu bakal jelaskeun ieu moal mungkin meunang bagian warisan. Emang benar pernah aya ikatan pertikahan salaki pamajikan. Emang benar pernah ngamerdekakeun kana hamba saya. Bahkan emang benar turunan, tapi lamun katempelan ku salah satu elat ieu tetep lain kaasupkeun ahli waris. Ieu disebutna tidak binafsi. Ieu disebut saringan filterna teh. Elat itu aya, tapi lamun cenah ngabogaan elat ieu moal meunang bagian warisan mana? Tuh, wayang naos sakso bakal kacegah kahalangan asakso fi jalma anu tadi geus aya ikatan pertikahan, nu tadi geus aya cenah kusebab wala, nu tadi kusebab aya nasab, tapi itu minal mirosi tina menang warisan wahidatun min ilal salasi apabila ada salah satu elat tina anu bakal dijelaskeun ieu nempel dina jelema anu tadi. Emang bener salah pamajikan kita lihat anak jeung bapak. Tapi lamun katempelan ku elat ieu jeung hiji salah satuna ieu teu bisa disebutkeun lain ahli waris. Mana? Rikun hamba sahaya. Nasab emak jeung anak, bapak jeung anak. Itu nasab. Salaki pamajikan ikatan pertikahan. Penyebab warisan. Tapi lamun geus cenah sanajan emak jeung bapak ikatan pertikahan, tapi lamun geus cenah kaelatan ku elat nomor kahiji itu rikun hamba sahaya. Bapakna merdeka, anakna hamba sahaya abdi. Emakna merdeka, anakna amat. Tuh, ieu merdeka ka amat lain ahli waris. Kahalangan geus beda martabat antara jalma merdeka jeung hamba sahaya. Tah sebab cenah ieu amat, nek cenah abdi ataupun amat, ieu teu meunang bagian warisan ti keluargana anu ada hubungan darah walaupun senasab. Amatna bebas, abdi nu kata leuwih jelasna dina kitab takrib disebutkeun aya genep di antarana lebih jelas. Tah eta anu genep nempel ka keluargana, nempel ka dulurna anu cenah sanasab tapi lamun mana sifat hamba sahaya lain ahli waris. Teu meunang bagian. Pan jelema disebutkeun di hari nisbat jalma teh antara manusia jeung manusia ngawaris jeung teu ngawaris eta opat. Ngawaris diwaris bapak jeung anak. Bapak mau diwaris ku anak, anak mau diwaris ku bapak. Diwaris teu ngawaris. Mana? Hamba sahaya jeung jalma merdeka. Jalma merdeka lamun cenah maot teu bisa diwaris ku anakna. Begitupun sabalikna, tapi aya abdi mubahan. Manehna teu bisa meunang warisan kan lamun maena mah bisa diwaris ku ahli warisna. Aya ngawaris teu diwaris. Model kumaha? Meunang bagian ahli warisan ka ahli warisna tapi harta maena dina nalika pupus teu bisa diwaris ku ahli warisna. Seperti ma'asyiral anbiya. Para nabi kabeh meunang bagian warisan ti kabeh anu disebutkeun nasab pernikahan. Tapi tirkah para nabi teu bisa diwaris ku ahli warisna.
kabeh kasupkeun sedekah. Tuh ikatan manusia jeung manusia ngawaris jeung teu ngawaris aya opat, ngawaris diwaris. Ngawaris teu diwaris. Teu diwaris, aya ngawaris teu diwaris. Eta manusia jeung manusia kitu. Lamun cina geus kasipakan ku abid bapana lain jalma merdeka, anakna merdeka, bapana mah anakna mah teu bisa bapana meunang bagian tina firqah eta anakna anu merdeka. Sanajan cenah eta anak jeung bapa hiji. Nomor kedua, penyebabna tadi hamba saya, jalma merdeka jeung hamba saya eta lain ahli waris. Nomor kedua, elapna wahidatun min iralis salasiteh waqaflun usebab mainan. Bapak jeung anak hayang meuli motor mainan bapak eta anak lain ahli waris. Kabeh firqah bapana teu bisa jatuh ka anak. Itu bisa jatuh ka jadi adikna anu maot, bisa jadi kana jadi mama anu maot. Da eta sebab mainan eta teu bisa meunang bagian warisan. Nek aya perpecahan salah bikin pamajikan dipaelan sebab beunang salah itu usaha teu bisa jatuhkan jadi salah kita sebab mainan abogan elak maot aja nam ieu mainan. Dua nomor katilu nyaeta waqila udini beda agama eta lain ahli waris. Salati Islam pamajikan Kristen beungar tah lamun aya maot salah satuna nilai ahli waris. Ikatan pernikahan bisa nyebabkeun menang warisan. Zaman ini dan Islam pamajikan dibiarkan adalah Kristen. Tuh, beda agama. Juga salah satu maut firqah pamajikan teu bisa diwaris ku salaki, firqah salaki teu bisa diwaris ku pamajikan. Tak ieu salah satu elat anu piukeun teu perlu cukup aya kabeh. Salah satu aja udah ngajadikeun penyebab karena teu bisa menang warisan. Ia anu disebut hijab binafsi. Sebab teu meunang warisan teh aya salah satu elat nempel dina dirina. Baik itu dirina hamba saya ataupun cenah pernah mainan ataupun cenah eta kasupkeun beda agama jeung ahli waris tadi. Nah, eta salah satu maneh dina anu tilu secara dan geus aya penyebab anu tilu ieu mangka ngagagalkeun ngateunankeun kana bagian warisan paham. Maka berarti paham pikirannya itu. Jadi ulah ningali yang selalu kana penyebabnya lugu tapi kudu paham karena anu jadi elat anu nyegah kana menang bagian warisan tadi. Palai sasatu kali ini sebab kudu mantap kudu dipaham di ilmu pare itu hese nanaon tadi teh ya ulah salah ngomong lamun diterima mama geus bisa lain diterima tuh jadi diterima tuh betul ngabangikeun warisan ieu mah lain didenge tuh jadi didenge aku betul sok jajal teh mama ngabangikeun warisan dina hiji keluarga teh itu kusibang manehna kana bagian warisan menartik bae ahli waris lan teu nartik kana mawani wal bersih penyegah di negara warisan teu nartik teu kabagian padahal main lain ahli waris modelna sok gambar ieu lamun urang dina hiji keluarga eta keluarga mangga jeung hidup ngamogaan anak mangga anakna 3 lalaki 2 awewe 3 lalaki 2 awewe nu anak lalaki nu pertama geus jauh boga anak maot berarti nu aya anak lalaki 2 anak awewe 2 dina nalika eta si jae maot teu tahan cek orang lembut mah eta
kata anak anu panggeula nak jadi itu hayang kabagian. Kan bapak aing bisa dua anak itu dia jadi beres. Tuh. Menurut ilmu waris itu lain ahli waris, geus lain da bapana geus eueun. Makanya dia kudu sing paham teh kieu mah. Ngabangkeun warisan sing ngarti kudu pinter ngomong. Kadang-kadang lain dia itu jadi tidak enak kedong. Jadi paham, pinter ngomong, pinter ngarang, dia kudu ngajelaskeun sajelas-jelasna sapaham nak lagi gitu. Dina masalah dia parokin jeung kudu cermat, kurang ningali, kudu apal. Lamun kita ngabangkeun warisan kudu apal silsilah eta jalma anu rek ngabangkeun warisan. Kumaha cara bayangkeun ka diri sorangan boga bapak, boga aki-aki, boga adik sabaraha, boga kakak sabaraha. Aki urang boga anak sabaraha nikah terus mama ina adik-aki boga anak masa. Eta kan dari nasa. Jadi bayangkeun kan eta gambar kami skema berlaku itu. Tak kabeh ahli waris bakal saling satu persatuan. Jadi kabeh ahli waris tapi ayat disebut dia mawani urgensi, ayat disebut filter. Kabeh memang benar ahli waris ngan henteu kabagian. Dan sebab aya ahli waris anu lebih henteu. Karena ieu ahli waris ieu bakal ngabagikeun emang benar dina jumlah 25 ieu teh kabeh ahli waris lamun aya kabeh. Ngan teh aya ningali. Jadi kudu tartib nomor 1, nomor 2, nomor 3, nomor 4, nomor 5. Jadi tetap 25 menang, tapi selagi ada nomor 1, nomor 2 mau menang. Nomor 3 mau menang kalau ayah masih ada nomor 3. Tapi anu jumlah 25 silsilah eta di jurusan lagi yang awalnya bakal jelas yang eta katakan. Jadi kudu paham nah sing lamun abu kesahan, lamun ukur kesahan. Ya bakal jelaskan